Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah, pemirsa Balaria AKTV nu kusim kuring dipihormat, urang tepang deui dina acara Gurat Mangsi. Ulah era ngalarapkeun basa Sunda sapopoe. Tadi tos dibuka ku lagu Karembong Kayas. Ieu lagu kapungkurnya, duh. Keren pisannya. Karesan anu juru kawih nate iya Bunda Rita. Terus 25 episodenya sesarengan. Terus anu juru kawih salajengnya nyata gentos enama. Enama ayah kumisan gitu nya. Ayah kemarin mah masih kene. Anom enama lada senior iya. Nyata Aki Tolheor. Tanya ayah Aki Tolheor. Terus oge juru pamirig kacapina nyata Abah Ewon sami kumisan nya ai pamaget mendak-dak kumisan cenah jantan cenah eta teh sawarna teh nya. Alhamdulillah pemirsa tepang di dina acara Gurat Mangsi ya insyaallah unggal dinten Sabtu tabuh 7 di ka tabuh 7.30 urang baris nyakseni tong kamana urang sakseni Gurat Mangsi anu baris dina unggal episodena teh benten-benten. Tah kaleresan dina episode nu ayeuna sim kuring disarengan ku dua urang wanoja asli ieu orang Cimahi ieu nya. Nya eta aranjeunna teh gaduh pinunjul atanapi gaduh prestasi nya sewang-sewangan. Nah, tah ku kituna pentennya langsung wae ku sim kuring dikenalkeun ada iya, nu gedengan pisan sim kuring namina Neng Cantika. Wah, Neng Cantika. Nu kadua saha? Garnia. Neng Garnia. Tak iya teh siswi-siswi ti SMP Tilu Kota Cimahi. Laresnya? Ya, laras. Nah, Sunda, kedah Sundanya. Sunda. Bapak mah kedah nyario Sundanya. Karena upami acaran oge da Gurat Mangsi. Dina sawatara ayeuna murang kalih teh kadang-kadangnya tong boro murang kalih aya oge sapalih gurunya sapalih anu tos sarepuh oge dina ngalarapkeun bahasa Sunda teh sok boh ngalarapkeun anana kekecapanana boh nyeratna oge sok lalepat gitu kan misalnya ieu mah wilujeng tah sok ngangge atau ngangge henteu henteu tuh nya wilujeng ari bener ngangge teu bener. Jadi di Sunda mah aya eu nya. Aya eu misalna terus aya e nya. E anu ngangge curek nya disebutna e eta anu hiji deui aya u. Nah, eta pinter-pinter. Siga pinter sok ngangge u teu. Pinter.
Ah, henteu lamun upami ngangge umah siga wilujeung nya, eta jadi wilujeung nya. Upami ngangge jadi wilujeung mah cekap ulah ngangge. Soalna dina dina seratan-seratan, dina player, dina naon sok nyata teh lepat wae eta. Kedahna mah wilujeung we ulah ngangge u. Tah dina seratan pinter bener nya cageur, cageur kecuali cageur. Ai cageur mah pasti ngangge u cageur. Jadi kumaha urang ieu iya, nanti aksen ti kecap ti urang teh eta nu ngabedakeun teh. Tah dina sawatara ayeuna utamina ieu nya karesan Neng Garnia mah, Garnia nya. Muhun. Anjeunna teh salah sawios pinunjul dina bidang biantara. Naon sok biantara dina basa Sunda naon Neng Garnia? Pidato. Pidato. Pidato basa Sunda. Pidato dina basa Sunda istilah pidato teh nya eta biantara namina. Tah saatacana urang engke naon anu dilebet aya aya biantara teh nya kesan Neng Garnia teh pinunjul ka hiji lomba atanapi pasanggiri biantara nuju pasanggiri bahasa sastra Sunda nu kamar MKMP pinten nya. Ah nya hiji aya Neng Garnia di mana? Cantika. Cantika. Cantika tadi Garnia. Neng Cantika mah suaranya karena pop gitu atau kumaha? Iya, mohon. Pop atau napi karena Sunda kedah, kedah asalnya. Ya gitu. Halo mohon. Oke, di segmen kedua insya Allah baris di ditampilkeun ieu dua wanoja anu galulis dua nana pentenya. Neng Garnia mangke masihan pidato sapertos kumaha penten kaparigelan anjeunna nya, keterampilan anjeunna di dina bidang biantara basa Sunda. Tangke Neng Cantika mah ngagalindeng lagu Sunda. Leres teh. Leres. Nah, tapi satacana urang pamit teh sakedap segmen salajengna. Teu nuhun. Mandraguna.
cik dijabah lila ayan nagara sangcang pakuan pajajaran katelana Prabu Siliwangi nu jadi rajana sakti Cantika nya, aduh empra kasadayana. Ting Cantika tiiraha tiasa nembang ngawise pertos kieu ngalagu sapertos kieu. SD kelas 3 Pak. Aduh kelas 3. Dilatih kusaha pasti anu ngalatihna mah mungkin langsung borojo langsung biasa pentenya. Kusaha dilatih. Pertama nama autodidak. Autodidak. Ya. Terus? Di ajarkan ku Pak Guru, guru les vokal. Guru SD, ya. Oh, vokal ya, khusus. Guru vokal. Tenten aya khusus guru vokal na? Ya. Saha guru vokal na? Ramanya lira? Bapak Tommy. Oh, Pak Tommy. Pak Tommy. Oh, mohon. Tah pentennya, alhamdulillah di SMP Tilu anu dipupuhuan ku Bu Ade nya sareng kalih reng-rengan anaknya tak Pak Yayan di Wakasek sareng Ibu Imas Komariah atau Bu Iim. Alhamdulillah di SMP Tilu Cimahi seueur pisan pinunjul para pinunjul. Di antawisna ya ieu iya, Neng Cantika nya kayak nu segmen salajengna Neng Garnia. Tah mudah-mudahan ieu iya, janten hiji motivasi kanggo entragan-entragan anu nembe non istilahna mah nembe hoyong terang kana seni nya utamina seni vokal. Yang mudah-mudahan talenta-talenta sapertos Neng Cantika nya Neng Garnia, engke baris ayah oge di sekolah-sekolah saja na, gitanya. Kumargi ari namina kasundaan mah sok ayana kan pengaruh Korea nya, pengaruh Arab itu nya Cina teh ageung pisan tah. Mudah-mudahan atuh ku ayana ieu teh ieu hiji buktos Sunda mah moal leungit nya. Boh pop Sundana dina lagu khususna oge dina tradisina. Tah penten engke urang ngobrol deui salajengna dina segmen katilu. Hatur nuhun. Warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bapak Ibu mewah hadirin nuku sim kuring dipihormat. Dina danget ieu sim kuring bade ngadugikeun biantara anu jejerna utamakeun basa Indonesia
mumule basa Sunda kawasaba sadengen dinararaga gurat mangsi AKTV Kota Cimahi. Bismillahirrohmanirrohim. Langkung tipayun hayu urang sanggakeun puji sinarang syukur ka Gusti Anu Maha Suci, Anu Maha Welas tur Maha Asih, teu aya pilih kasih ka sugri nu kumlip di ieu bumi. Teu hilap solawat sinarang salam mugia salamina dilungsurkeun ka jungjunan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapa Ibu miwa hadirin nu kusim kuring dipihormat, sakumaha nu parantos kauninga ku urang sadayana, basa teh mangrupa jandela dunya, ciri tina jati diri manusa anu ngancik dina hiji nagri. Tapi lain hal anyar deui pikeun yang hareupan ieu kajadian yen gedong agreng teh tos aya di mana-mana. Anu jadi ciciren kareueus tina unggal gedong agreng teh di antarana Parahyangan Residence, Braga City Walk jeung Sajabana. Hanjakalna lain ngarasa hariwang, urang mah ngalahkah ngarasa reueus kana ieu kajadian teh. Tuluy jadi patalekan gede kanggo urang sadayana. Naha urang teh saestuna beut hirup di Indonesia? Kualitas basa Indonesia di lemah cai urang beuki ngurangan. Sabab masyarakat na leuwih reueus nalika nyarita ngagunakeun basa deungeun. Tah, ieu teh janten pasualan kanggo urang sadaya kanu ngakuna micinta kana basa Indonesia. Unggal dibacakeun janji sumpah pemuda anu unina. Kami, putra dan putri Indonesia, menjunjung tinggi bahasa persatuan, bahasa Indonesia. Negara sorangan geus dihianat ngaliwatan gedong-gedong agreng nu luhurna nepikeun ka langit, geus diikrarkeun pate-pate pak kunu ngakuna salaku pamuda Indonesia. Reueus ka nagara kudu reueus oge kana basana. Make basa sakitu reueusna di gedong-gedong agreng nepi ka ciri ciciren eta nagara. Tuluy kumaha lamun di nagara urang? Naha urang teh geus bener-bener Indonesia? Budi luhung Indonesia aya dina budi masyarakatna anu katiten dina basana. Bapa Ibu miwa hadirin nu kusim kuring dipihormat, janten urang sadaya teh kedah ngutamakeun basa Indonesia, ngamumule basa Sunda tur ngawasa kana basa deungeun. Anu hartina ngutamakeun basa Indonesia teh miheulakeun basa Indonesia. Tapi lain hiji kasalahan oge upami urang ngawasa kana basa deungeun. Sabab ayeuna mah jadi anjuran jeung jadi hiji kahususan yen dunya teh beuki dieu beuki kritis. Anu hartina, dina ngawangun hubungan, boh di dunya maya, boh di dunya gawe, di sagala patempatan, bakal leuwih babari diakses lamun masyarakatna boga kamampuh ngawasa kana basa deungeun. Ayeuna anu pamungkas nyaeta ngariksa ngaraksa kana basa daerah. Ngariksa jeung ngaraksa basa daerah teh lain kawajiban wungkul, tapi kedah dijadikeun kabiasaan di tiap daerahna sewang-sewangan. Kitu oge basa Sunda. Ayeuna sawatara nonoman Sunda nu teu malire kana basa para karuhuna teu saladar. Laun-laun mah basa nu dipika agul sarta dipika reueus teh bakal ngaleungit tina kahirupan urang nu aya di tatar Sunda. Lamun urang nengetan kana paripolah bangsa urang ayeuna, kalebet nonoman Sundana, boh dina cariosan atanapi paripolahna, sok matak pika hariwangun. Mangga atuh urang emutan, seueur keneh nonoman Sunda, seler suku Sunda, anu dumuk di tatar Sunda, mung teu acan tiasa ngagunakeun basa nu bener tur merenah.
Dina danget ieu pisan sim kuring bade umaja kasakumna dulur-dulur sadaya nu aya di Tatar Sunda. Hayu urang paheuyeuk-heuyeuk leungeun, urang sabilulungan micinta tur ngamumule kana basa Sunda. Bade kusaha deui atuh dimumulena upami sanes ku urang sadayana mah. Bapa ibu miwa hadirin nu kusim kuring dipihormat. Rupina sakitu nu kapihatur. Naon hal nu dikedalkeun teh mangrupa Bang Baluh nu nyangkaruk dina ati salami ieu. Hapunten anu kasuhun mugi ageung paralun neda jembar pangampura. Hatur nuhun pisan kana sagala rupi perhatosanana. Meuli arang Kota Banjar. Henteu poho meuli peda. Hayu urang sing saladar ngamumule basa Sunda. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda. Hurip Sunda. Duh luar biasanya. Reus sim kuring salaku entragan senior lah nya dina kasundaan mah. Jantan reus pisan ninggal dua wanoja ieu ti SMP tilu Kota Cimahi nu dipupuhuan ku ibu Ade oge anu dibimbing ku Payayan sareng ibu Iim Komaria dina guru bahasa Sunda oge guru-guru seni budaya nu sanes nya. Mudah-mudahan ieu janten bekel oge kanggo entragan engkeuran nu sanes. Rehna Sunda mah moal leungit nya. Buktosna ieu nya, seueur keneh wanoja anu memang mika cinta mikanya ah kana seni Sunda. Tah keneh masalah engke aya ucapan, aya kecapan anu lepat mah engke oge bisa dibenerkeun. Nu penting mah wani heula diajar bahasa Sunda oge nu penting mah kumaha? Ulah era tah eta. Ieu ngabuktoskeun Neng Cantika nya salaku penyanyi Sunda oge penyanyi pop oge penten dangdut yeah, penten nya. Sareng Neng Garnia anu wanterna kaparigelan dina pidato atawa napi biantara ieu keren pisan duanana nya. Mudah-mudahan janten motivasi oge kana sanesna contohan sapertos murangkali sapertos Neng Garnia sareng Neng Cantika. Tah pangeten pamirsa dina acara Gurat Mang si anu episode nu ayeuna alhamdulillah engke kapayuna baris di dapami dina waktu sapangeten samporetnya. Prestasina teh ieu luar biasa nya. Pangeten engke lah prestasina mah urang khusus kaduanana pentenya khusus segmen ngeunaan Neng Cantika kumaha naon teh anjeunna kaparigelan dina nyanyi oge prestasi kina oge sami Neng Garnia oge sami kayak kapayuna orang khusus segmen khusus ngenan ieu supados waktosna rada panjang pentanya. Tah sakitu penten ti sim kuring Gurat Mang si anu episode ka ayeuna mudah-mudahan ieu janten manfaat kanggo urang sadayana. Sakitu wabillahi taufik wal hidayah wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cinta.